Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum Coklat saat santai, larut dalam malam permai. suasana seimbang tepat, jadi nikmat. Jarum Coklat suasana seimbang tepat, jadi nikmat. Jarum coklat. Aduh bener ya ngahormat kanu bandera artinya simbol urang itu. Iya, simbol negara urang mah Galudra. Halus lainnya mere umpan teh. Ya, Prim. Nah, hacing. Bet gagah simbolna bet Garuda. Soalnya lamun manuk piit kan kieu. Sai. Naon? Eta teh geus saluyu jeung waktu nu teu nemu wanci nu mustari. Waduh. Ninggang mangsa nu utama. Kumaha. Pan urang teh merdeka teh dina tanggal 16 Agustus. 16 Agustus kan kieu ya. Ya, dengekeun heula nu batak ge. 16 Agustus tahun 45. Isuknya hari kemerdekaan kita. Iya bener. 17 isukna teh. Aduh. Jadi gagah prima 17 Agustus tahun 45, 17 aya dina jangjang. 8 Agustus dina buntutna aya 8. Buluna aya 45. Kabayang lamun urang merdeka dina tanggal 4 Januari. Naon lambangna sok? 4 Januari. Lambangna teh bakal papacong. Aduh. Jangjangna 4, buntutna hiji. Kacau. Satunya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Kang Ira, damang. Aduh, Kang Budi, punten ah. Tadi teh nyadar eta Kang Ira sakitu di molotot. Iya, Kang Ira mah resep kanu papatong. Aduh papatong. Papatong Sunda. Iya, ngobrol deui jeung Kang Budi. Halo ieu. Ieu teh nguping sahur ieu teh Kang Budi teh aya nama gaduh program BUMDes. BUMDes nya eta teh leres cenah BUMDes teh. BUMDes singkatan tinu Budi Cilok mencari bunga desa. Abi atuh karasan. Nah kita Safina teh kan. Bunga babanotan. Lain bunga, saya teh mah bunglon. Kang, serius nih ceritakeun Kang lah program BUMDes teh naon eta? Program YouTube salaras nama. Kalau resan abis rerencangan kepala desa karena tadi teh habis silaturahmi ke Karang Taruna ayeuna seueur penak sareng kepala desa. Nah abi kaideuan hoyong terang kegiatan kepala desa anu bersangkut paut dengan Karang Taruna gitu kan. Akhirnya abi gaduh kewajiban jigana kada silaturahmi ya ke kepala desa. Karena keluhan-keluhan Karang Taruna kadang-kadang sok aya teu support sareng
kepala desa ayeuna nabi ngadamel program namina BUMDes Budi Cilok masuk desa gitu. Oh, BUMDes teh Budi Cilok masuk desa. Saya sekedar ngobrol-ngobrol unggul sih, ngobrol tentang lingkungan, ngobrol tentang tentang kegiatan Karang Taruna sareng kepala desa kumaha seperti itu. Eta terus jalan sabaraha tahun eta teh Kang? Itu iya itu program enggal pisan. Enggal pisannya. Aduh, sing lancar Kang. Amin. Lancar-lancar. Supados naon teh BUMDes teh kumaha? Nya naon teh? Ngabarkeun sih salerres mah nyingkronkeun supados nu tadi teu aya kata-kata nu bahwa si Karang Taruna teu didukung ku kepala desa. Jadi media meureun Kang Budi jadi media teu didukung kepala desana supaya aya hal seperti gitu media aspirasi. Ibaratnya sebuah hubungan mah comblang. Siap. Tapi untung teu Budi Cilok kagolodog mah euy. Singkatanna bakal ngewa. Jadi bulldog. Ya ngomongin aja. Jadi gua Kang Ira ke sawios dah. Ieu tatoan galakkeun. Kumaha itu heureun. Keren. Sadaya kolot aman. Aduh. Ya naroskeun ka Kang Ira ayeuna mah. Naon teh? Kang Ira, naon tah sababna perilaku masyarakat ayeuna teh morosot, lain morosot calana lain. Morosot dina ngelola lingkungan jeung alam. Nah aya pola kabudayaan anu robih eta nepi kumaha ya tiasa kieu. Kita nanya ke Kang Ira atau melongna ka urang. Ai Kakang Ira mah make mata batin. Mata mah Kakang Budi ningali tato ni resep aing bae. Aya wae jawaban. Aduh. Ya kieu teh pot. Ya kumaha. Kan tadi perilaku manusia nu merosotnya analogi merosotnya turun gitu ya. Turun teh harusnya turun kahadeanana rupina mah. Mohon leres. Tah dina konsep kebudayaan nu kasebat triangulasi kebudayaan manusia, masyarakat, jeung kabudayaan. Tah naon anu merosotna perilaku teh ya. Perilaku teh bagian tina perspektif budaya sosialna, budaya perilakuna. Tah di budaya perilaku manusia nya eusina mah kumaha manusana kitunya. Aya naon aya problem naon jeung manusana kitunya. Sedangkan manusia teu leupas tina budaya. Balik deui kana kebudayaan. Tapi kebudayaan oge gumantung kana alamna. Jadi kadang-kadang lebah dieu aya kemungkinan merosot perilaku manusia dina ngelola alam bisa jadi alamna teh anu rusakna heula. Nepikeun ka perilaku manusana ge dampakna jadi merosot gitu. Atawa tibalik jadi perilaku non teh alam rusak kusabab aya nilai-nilai dina perilaku manusia gitunya anu geus teu rumawat deui ka alam. Naon? Tadi teh anu ngajauhkeun kanyaah manusia ka alam. Anu ngaanggangkeun perilaku-perilaku masyarakatna karena melihara alam. Misalnya naon? Ya sifat egoisme manusia teh antroposentris gitunya. Anu hirupna teh pokona mah anu penting mah materialisme teh anu kamari sempat dibahas ku Sim Kuring nya. Jadi anu penting mah urang we hirup genah gitu kan. Seolah-olah hirup di alam dunia teh jeung lain mangontrak gitu, urang nu boga gitu kan. Tah ieu perilaku-perilaku ieu anu leupas tina hubungan batali batin jeung alamna oge leupas tina nilai-nilai masyarakat lokal anu jelas nilai masyarakat lokal ieu eueup ku nilai-nilai anu ngadeukeutkeun manusia jeung alamna. Nah kusabab teu deukeut jeung alam akhirna manusia sangeunahna teh ka alam. Tadi teh miceun runtas. Abdi kataji ku tadi kamandang pengalaman ti Kang Budi anu rusak teh sehoreng di anak-anak sungai teh geuningan. Tah berarti lamun diibaratkeun ka zaman ayeuna nu rusak teh anak-anak generasina. Zaman-zaman kiwari barudak generasi bangsa ayeuna. Kolot baheula mah ngajaga kabuyutan, bener teu amanat Galunggung. Ngajaga kemerdekaan, ngajaga tina penjajahan. Ayeuna mah urang nu ngajajah alam sorangan. Tah ieu kan nu bahayana. Matak kumaha? Amanat Galunggung nu kasebut ngajaga kabuyutan ieu teh tali paranti anu kudu dijaga teh mun baheula mah ngajaga tina serangan musuh ayeuna mah ngajaga anu siga Kang Budi oge rekan-rekan gerakan lingkungan ieu eta hiji nilai hiji padika dina nyalametkeun ngajaga kabuyutan Nusantara kabuyutan alam urang sorangan ku cara naon tadi teh
Akhlak orang tingkatkeun. Ulah akhlak anu dina hubunganna sareng nu tadi teh lemah syahwat segala macam lain nu kitu. Lain. Si prima mah anu tapi kitu wae. ningkatkeun akhlak anu nyaah ka alam. Minimal di lingkungan di imah sorangan teh Kang. Beres. Teu kudu meuli cengek atulah. Malak we cengek di imah gitu nya. Jadi sajabati urang oge nganyuburkeun lingkungan sorangan, urang belajar produktif ngamangpaatkeun lingkungan nya alam oge bisa subur, cai bakal aya deui. Karawat kitu nya Kang manawi. Jadi enak mah di alam nu dijajah ku urang enak mah. Ayeuna mah alam dijajah ku Tapi urangna teu ngarasa. Teu ngarasa. Anu ngarasa eta mah dijajah ku pamajikan. Nah iya, Kang Budi kan secara programnya, program movement itu disebatna teh Mang Cepot. Aya jalan bersih, anak kali Citarum, BUMDes, pekarangan lestari. Eta teh tujuan akhirnya teh naon goalsna Kang Budi teh? Naonnya tujuanana nya ieu mah ngamangpaatkeun waktu lah, ngamangpaatkeun hirup abi nu numpang hirup di dia gitu, terus lamun teu nanaon pisan rek nanaonan. Jero sakit oge Jero aing asa kasih heuh nya urang kan numpang hirup di dieu teh nya. Eta Gitulah. Rek manfaatna naon ieu jang batur urang teh nya. ngamangpaatkeun waktu. Sabab urang hirup di antara waktu kamari jeung isukan. Bener. Da urang teh hirup di antara kamari jeung ayeuna teu ngamangpaatkeun waktu. Bener. Ulah urang teh hirup digeleng ku waktu. Aing hirup mah prima kudu bermanfaat lain ngamanfaatkeun. Gitu. Jadi kudu bermanfaat dina waktuna kudu bermanfaat lain ngamanfaatkeun babaturan. Nya mata ulah ngamanfaatkeun we si Heri. Seutik-seutik kasbon. Kang, upami ngobrolkeun karya seni ya. Ayeuna Kang Budi nuju aya program naon di nu karya seni Akang? Nuju ngempelkeun lagu. Nuju nulis lagu, ngempelkeun lagu, rencana bade tapi mau bikin album tapi tetap rekaman tapi di kanggo ka YouTube, kanggo rek-rekan platform digital berenya ya namanya. Karena ada cenah cor Kang Budi cenah sa album wae teh moal cukup ku 50 juta. Ayeuna pami ical ge saha nu bade ngagaleuh nya. Icalan ge. Wah ayeuna pan aya eta ya YouTube teh geuning. YouTube. Oh YouTube, heeh. Sing seueur sok breakerna we lah. Kang Budi. Subscriber. Atuh sing ngomong subscriber kikituan lupa. Lain Kayaknya mah. kami ngeting sekali. Sok. Tapi ti dia mah jadi alungkan. Resep euy ka ieu Kang Budi mah ngefans kana sorana. Untung jadi dalang, mau jadi dalang beak saingan euy. Sora kagenteng gitu. Jadi kieu. Lamun suara Kang Budi pantes jadi dalang. Jadi Gatot Kaca sorana kieu. Pantes pisan Payus. Heeh, ulah jadi dalang boy bisi dek ona beuh. Ayeuna urang teruskeun ka Kang Ira deui. Nah. Kasa Kang Ira. Kadima fans ka Kang Ira. Naon tanu dimaksud triangulasi kebudayaan? Oh tadi teh atos. Atos tadi. Atos. Atuh nah teh Tapi betul tong ngalamun ya isa ke sakola tuang nunutan di eta kelas. kudu tulis deui dina ieu. Itu aya masalah sih ya. Ampun teuing si dik-dik nepi ka kieu. Ai kudu nanya naon atuh. Sama nunutan cepet bener kumaha. Itu tuh, tinggal dibaca. Saja naon rek nanya naon deui. Rek naroskeun. Naon? Tah, berarti berarti ayeuna mah ya. Kieu bae naroskeun kieu abdi teh. Naon pengertian jeung filosofi tina kalimat gunung talingakeun, leuweung kanyahokeun, kebon geraaneun, gawir awianeun, lebak balongan, sempadan sawahan, walungan, rempek. Naon teh euy? Rempekan. Singkat we Kang Ira lah. Teuing eta tulis teh bana. Tah, urang Sunda mah nya dina aksara oge lamun dicurek, lamun make lamun teu make jadi Salah. Lamun mah teuram berarti. Tah, kitu naon tah anu maksudna gunung talingakeun, leuweung kanyahokeun, kebon naon geraaneun? Garapeun.
Tulisanan aja. Nepi ka kitu. Jadi we aing nu salah. Kan 2 kali balikan salah kene. Ya, pot mata kuring enak pakai kacamata ge ame kadeuleu. Maca we teu bisa. Ya, pot. Ya. Ari nu tadi ku cepot ditaroskeun. Teh intina mah gunung sagala rupa dikelola pasirna, lebakna, sungaina segala rupa teh eta nandakeun tugasna manusia. Jadi nu panjang dibejer beaskeun ek sabaraha meter oge eusina mah nitah eling manusia tah tugas ente di alam dunya teh eta. Gitu. Nya lamun mah tugasna nepikeun ka hulu gunung nepi ka handap pasisir manusia lamun ngeboga rasa hirupna teh tadi teh numpang di alam atawa komo ditugaskeun mun secara filosofis mah urang teh kade teh ku Gusti disebutkeun sebagai utusan geuningan. Utusan teh pikeunnya jadi manajer, halipah, pamimpin, pengelola. Naon nu dikelolana? Eta alam. Gitu. Tapi tangtuna dina dieu manusia teh kan masyarakat teh ya. Jadi tugas-tugasna anu di gunung heug piara gunung sing hade gitu. Anu di lebah non teh kaki gunungna kitunya nyesok rawat kumaha muduna di kaki gunungna anu di kota di Pilemburan kumaha ngarumat di Pilemburan jeung kotana anu di basisir nepi ka lautna kudu kumaha tah ieu tanggung jawab babarengan ambeh lamun paheuk-heuk leungeun paantai-antai tangan teh ya ti mumunggang gunung nepikeun ka basisir teh ieu alamna lestari mak bakal mere mangpaat kahirupan ka manusia ge genah tu manina. Saimbang teh ya gitu. Ayo mah ayo di gunung ieu bebeakan ngajaga. Ayo di handap uceun runtah gitu. Di handap ngajaga di luhurna ngababadan. Tah eta mun diterjemahkeun ke alam kiwari mah tah kudu sareundeuh saeugel teh geuningan. Kitu pot intina mah. Ulangan saukur ungkapan-ungkapan basa diajarkeun di sakola tapi teu dididik dina perilaku implementasina ieu bahaya. Bener. Akhirnya jadi ucapan eta naon? Jadi siga jangjawokan akhirna. Ngan sok dibaca we. Ngan sok dibacakeun we bari jeung teu meunang-meunang pelet ge. Anggar beunang nama ku usaha. Kang Budi. Siap. Movement anu ku Kang Budi dilakukeun sareng coklat kita kan aya jalan bersih. Terus secara pribadi meureun aya oge anak kali Citarum. Dina kondisi ayeuna program eta masih jalan kana pintu. Enggak. Itu udah ada tetiasa ke mana, Bang? Nya. Wajibkan di rumah saja sadayana gitu. Jadi terus hampir 1 tahun langkung untuk berkegiatan. Tapi saeucan aya kondisi pandemi ieu, hasilna naon Kang tinu program eta teh Kang? Ora jadi seueur dulur. Seueur dulur terus jadi biasa aya di NJP hari ieu nya ya hasil kelakuan urang kamari. Aduh. Bener. Ari enak berarti si Karang Taruna teh tos lebih ieu nya leuwih aware meureun nya kana masalah sampah teh. Hasil lama Kang Prima nu karaos ku abdi nya kitu Kang Budi Kang Karang Taruna sanes takal jadina. Tapi aya kesadaran kecintaan. Eta Bisa wae Anu nya. bisa ngalestarikeun ke anak incunan. Eta penting lamun tanpa kesadaran eta moal bisa. Eta. Teu nyangka halus pisan. Berarti emang lingkungan Karang Taruna teh mulai bersih, mulai tertib buang sampahna, terus mulai resep di pepelakan di halaman bumina. Alhamdulillah. Ari saur Kang Budi mah kan aya sampah nu tiasa didaur ulang terus janten aya hasil secara ekonomi. Leres. Contohna naon Kang eta Kang? Abdi salama ieu teu bican runtah keluar, abdi teu meser, abdi gaduh balong, gaduh lauk, gaduh manuk, gaduh tatangkalan, teu meser pupuk, teu meser para manuk, teu meser para belau. Tinu naon atuh eta Kang? Tina sampah. Sampah naonna eta teh? Jantan bilatung. Hah? Jantan bilatung. Oh, jantan bilatung. Jantan magot lah mun ayeuna mah. Di Paraban eta. Jadi Paraban eta we nya. Ari secara ekonomi paminu diical aya teh produk tinu sampah. Biasa wae eta ge magot lumayan awis oge. Tiasa dijantenkeun artos itu tiasa di nya anu magot teh nu kantos teh sareng alot teh sareng Mang Saswi teh ieu nya. Ya, bilatung. Ka daerah mana eta teh nya? Di Garutnya Kapuk. Garutnya. Oh, eta magot teh. Oh, magot teh Bila ya bilatung kan ya. tina sampah plastik terus janten naon? Frame.
tiga bata gitu, terus batu-batu kanggo dinding segala macam. Terus mulai kadinya. Hebat. Jadi sampah ge ternyata aya nilai ekonomina. Beras. Biasa jadi Walaupun tujuanna salah sanes eta, Iya, tujuanna tetep urang kedah mulai menguranginya lah, karena abi gaduh prinsip bahwa menguranginya lebih penting dari mengolahnya gitu. Tapi kalau kurang terus dikurangi, kelola we terus urang muasar terus menjadi tukang sampah. Ayeuna ieu nya Kang Budi teh pas ngalakon hirup teh ayeuna teh 50 genep leres nya. Pas dulu. Jangan Korupsi. Dina IG ge ditulisan 28. Alah ditambahan. Kalau ditambahan laras itu 5 genep. 43 tuh Abudi Oh, tuh. 43. Abudi salami ieu 43 tahun Yuswa aya hal naon anu ku Abudi asa leungiteun terus asa sono ieu. Naon asa ngomongkeun lingkungan baheula keur leutik. Buat lingkungan ulin, lingkungan alamna lestarina. Naon ieu? Aya nu ngaleungit ruang geraknya nu pasti mah. Ruang gerak lamun baheula mah kan urang masih kena bisa ulin lalega ayeuna mah kan tos aya. Naon lingkungan sehat, ayeuna kaleungitan pisan gitu kan. Tatangkalan gede arareuweun, susukan kana rotor. Seueur hal nu leungit dina masa-masa abdi kapung. Ieu mah nyambung ka nu bieu prima sakeureana bewara ieu mah ka masyarakat Pasundan khususna. Wah, kumaha? Tah engke mah di Giri Harja bakal aya Taman Giri Harja Kang Budi. Jadi Taman Giri Harja eta teh engke bakal aya fasilitas kaulinan barudak. Memang anu tadi salah sahijina prima. Jadi eueuh sarana keur ulin barudak teh baheula ngadu keleci teh pan aya halaman teh luas buruan teh. Main gatri teh ayeuna mah geus sorodot gaplok. Aya babaturan nyorodot gaplok. Lain gitu. Paingan mana kami tahu hati. Kiripitnya. Cing ciripit. Tulang bajing ka tonggoh begitu gini. Kang Budi nya. Aya harapan teu atanapi cita-cita dina berkesenian jeung pelestarian kebudayaan jeung alam. Anu ayeuna teu acan kagarap ku Kang Budi naon tah kapayuna cita-cita. Seueur pisan lah cita-cita mah pasti seueur pisan. Seueur pisan pot cita-cita mah ya mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan tenagaan kene. Amin. Nu tadi lah hoyong gaduh deui lembur anu naon? Lestari. Anu emang masyarakatna anu cinta deui ka lingkungan, sopan deui ka lingkungan, sopan deui ka susukan. Hoyong godoh tempat seperti gitu. Ari anaon meureun Abudi mah nya berjuangna tinu karya seni we tinu lagu-lagu heula. Leres tidinya terus abi kan ayeuna di kaleresan di Pacet abi ngalih teh kaleuweung teh aya jauh ka lembur mu tadina mah mung abi nyalira gitu. Ayeuna aya rerencangan diajak kadinya abi rencana hoyong ngadamel kampung. Terus aya tatangginya. Hoyong ngadamel kampung nu memang ngarawat babakan lah. Janten Kang Budi mah gaduh ambisi jadi ketua RT leres teh. Insyaallah. Insyaallah. Pensiun merentas kaya panggung-panggung jadi ketua RT jenderal. Ieu risna. Mending jadi ketua RT. Sok teruskeun deui teh tah ka Kang Ira prima. Asa teu naros-naros ka Kang Ira prima. Nya bade ieu. Kang upami carana ieu nya nyadarkeun perilaku masyarakat urang, khususna masyarakat urang Sunda kanggo tiasa ngelestarikeun deui alam ieu supados saimbang. Kedah naon ieu urang teh? Kumaha carana? Nah, kumaha carana ieu? Cara nama pan cek sepuh urang Sunda mah aya dina 2 panangan jeung 2 sampean. 2 panangan. Simbolna teh. 2 sampean. Artina urang Sunda mah ku gawe. Sebab prinsip urang Sunda mah moal aya kabeneran anu ngaleuwihan tina perbuatan. Nya bener. Jadi ayeuna mah tong loba pok jeung pekna tapi prakna. Tah Kang Budi tadi ngobrol-ngobrol sanes bade ieu nya. Anjeunna pangalaman teu nyakola malah akina teh tong sakola. Nya tong sakola so teh tong sakola ka formal. Tapi anjeunna nyakola ka alam. Ibarat ti karuhun baheula da usah sakola. Tapi bener-bener nyakola. Zaman ayeuna loba nu sakola tapi teu nyakola. Lolobana ngadahar bangku. Rinyu atunya. Lain maksudna. Lain gitu maksudna. Maksud abdi janten kumaha urang Sunda ayeuna atunya urang kedah prak deui kitu nya.
dina miara alam teh da geus kudu kawajiban. Malah mun bisa mah ulah jadi kawajiban, jadi tanggung wajib. Bukan tanggung jawab, tanggung wajib. Aya tanggung jawab mah ngasaukur ngajawab teh ya gitu. Aya tanggung wajib mah migawe urang ngarumat alam sabab geus aya keyakinan diri. Yen urang lamun teu ngarawat alam, urang bakal dibendon ku alam gitu. Tapi sebetulnya melain alam nu ngabendon, tapi efek sebab akibat tina keseimbangan alam eta kasebat ekosistem teh ya gitu. Jadi hayulah ayeuna mah urang Sunda umumna sakumna, urang Nusantara umumna sing nyaah ka lemah cailan ngan saukur nyaah dina babasan tapi kudu pok pek jeung prak gitu. Ngajaga kabuyutan urang gitu. Pok ai kolot mah prak pok prek gawe cing hade gawe cing hayang kapake tapi Nah. gawe hade pasti kapake Harus beli wae. Gede wae. gawe cing ikhlas Nah, Ikhlas. bener. Hebat. ai totalitas mah ikhlas tang tuh hasil lagi bakal kapake Oh, Anyar di gitu. rukiah sih. Si Jimbot saprak eleh pingpong jadi otakna halus. Ade saprak eleh pingpong. Kasih truk kemudian otakna. Dulu coklat mah Arapareun di cicing. Kan NJP prima. Naon NJP? Napak jakat pingpong. Pas Sunda. Kang Budi ya, aya teu pesan moral kangge generasi milenial khususna generasi ayeuna kangge kapayuna ya. Oh, pesan moral tadi ku si atos di benjerbeaskeun kanggo pesan moral pisan lah kanggo sadayana termasuk kanggo abdi. Tapi nu tadi nitip deui ka khususnya barangkali abdi lah terus sareng rerencangan anak omat jangan nyampah di TV. Iya, jangan nyampah. Saeutik tapi pati. Soalnya nyampah teh di mana-mana di media sosial, di mana nyala rampah. Benernya nyampah teh lain saukur fisik nah ukur anu barang teu kapake. Tapi laku lampah urang ge namun teu hade ka batur nyampah. Aduh. daripada nyampah mending nyepah. Benar budaya urang eta bener. Jadi Kesehatan. Jadi emut kan ini di Banjaran dan duit kalian teh masih keren nyepah. Nyiri nyiri nyepah. Duh. Jadi emut kan ini saya lah teh ingetan deh kan ini teh oraka sia. Maksudnya teh sakolebat dia teh aya deui nini gitu. Teu ah teu doraka pokona mah. Kang Ira, naon ieu kacindekan kanggo urang-urang ieu nya ngeunaan urang Sunda jeung alamna jeung lemah caina ieu. Kahiji kacindekan tina urang ngobrol nya Iya. ya gunem catur ieu kahiji urang nu utamana mah sing nyaah ka lemah cai. Lemah cai urang teh nyaeta kabuyutan urang. Konsep kabuyutan ieu ngandung nilai anu sakral. Sakral dina harti yen tanah urang lemah cai urang teh tanah anu suci. Lamun urang ngajen kanu suci, urang pasti boga tanggung jawab ngajaga kasucian ieu. Lamun alamna suci tinangtu anu linggih di eta tempat suci bakal kacandak dina kasucianana, kabersihanana. Jadi lamun urang teu ngalawat kasucian alam ieu, tangtuna urang ge geus ngotoran ka diri urang. Kecindekanna mah eta we gitu. Pangemut mah nya kakaduana, kacindekanna kumargi aya Kang Budi ieu bintang tamu kiwari. Ieu hiji mudah-mudahan sing jadi toladan. Urang teh ulah saukur ngagugulu gelar anu luhur, ulah ngagugulu pakaya anu loba, tapi teu prak jeung nyatana ka lemah caina. Jadi nu penting nama gawe jeung gawe gitu. Siga program pamarentah. Kerja jeung kerja. Jadi lamun urang kerja jeung kerja ngahasilkeun kanyataan anu kabukti karasa ku dirina ku masyarakatna oge ku alamna. Eta nu penting mah. Urang ditambahan. Pisan. Oh, Mang Cepot, ingat kerja. Oh, Mang Cepot mah kerja tipes. Lain tambahan ku saur abah hapunku. Naon. Ulah hayang jadi pekerja tetap tapi kudu jadi tetap bekerja. Oh, halus oke. Iya benar. Teu kudu Aman maju ke depan. Iya kau disusul oleh amin terus saja. Iya terus maju. Ternyata. Ayo. Latihan. Yuk. Ya terus. Ya amin susul. Anjas
Emang alah. Dino aku. Anjas naon mamawa penguin ka dieu Anjas. Lain penguin, Oh, Cak. lain. Iya, latihan, dia latihan. Geus kalau teh bareki. Kan naon latihan. Kek. Kan kedeung deui. Apa teh alo teh pasti rek nyarieun lomba balap karung. Nya, Ieu teh tapi rek balap karung rek adu bagong. Kakek Isa nya. Abdi sengkek aya teh mah. oh ya ieu. Dikait. Balap karung virtual teh kieu geuningan. Abi heungat. Heungat. Aya paribasa geuning. Persiapan, Kang Prim. Arek ikut persiapan balap karung virtual. Tapi da siga adu bagong ieu mah. Tong, geus kitu bener. Helaan. Kuduna. Kieu heungat. Ngarasain geus kalau teh. Kang Budi. Ya. Eta bawa we ka itu ka gunung cenah jadi pupuk geura antep. Mari Kang Cepot. Coba tidak teh bisa ngurus pupuk urang. Ut aya nama geus sami. Aduh, itu panitia nu kacida-cida teh mah. Oh, Kita uji coba. Kacida. Uji coba apa nanti teh? Uji coba. Apa macam dulu? latihan alus sih latihan memang urangnya kudu semangat menyambut hari kemerdekaan. Kan urang mah meureun geus teu ngalawan penjajah deui. Betul. Tapi secara mungkin divirtualkeun lah. Harus merdeka tuh mah. Harus meramaikan urang. Tapi kan kudu nyaho waktu, nyaho tempat. Tak eta. Tempat di mana? Isin atuh ieu. Saya mah isi. Punten aya tadi. Kang Budi. Ari eta kemar. Itu tuh, kamu di lawas. Kemar. Sanes. Berarti dua nana. Tapi mana? Duda atuh dua nana kemar. Bener. Atuh lamun teh dua nana mah lain kembar. Tapi mah. Awet aja. Awet mah aja. Kan sih ya gaduh cita-cita Oh. Aduh. Memang aku alo ieu diapresiasi ieu kahayang halus ke alo ge miluan lomba nih. Enjepeng, nayaga. Tapi kemana di zoom, kemana ngejum. Heeh. Lo mana ngejum? Di Zoom. Ya di zoom. Aplikasi. Di aplikasi enggak. Beres. Kurang jual karung we lah. Heeh, sok jual karung teh. Bawa cepopon sekalian. Sok ieu lah. Kang Amin mah ada tugas dulu dari alo. Oh gitu? Nya. Tapi we lah apa primanya? Nya sok atuh. Nuhun apri mah. Kamu di mana? Mangga. Sok. Kira mangga. Sing cenginya lo mana? Nuhun amin. Min. Punten apri mah. Geran amin. Aman. Eta cenah karung. Cepopon nih eta mah. Nya eta. Ya, alo teh geus mulai jenuh ieu teh nya. Ningali abi. Nya. Gusti Agung entong diganti atuh ah. Kan bisa diganti kan Ami teh geus 15 episode kieu keneh. Apa abi mah da kieu hirupna. Rudet Bisa nah rudet kumaha ya alo atuh ameh teu rudet, ngapun aya Kang Budi Cilok. Urang hiburan. Dah. pisan. Bener. Urang lagu nage. Tapi Abu mah kan kudu bari genjreng Gitar. Oh, Kang Budi ngai gitar. Ini gitu. Aya gitar. Orang ulah ngegeron bas beton. Aduh digongkeun pisan. Beda karena urang ngomong. Lila. Durasi. Belum gitar mah bawa gitar. Ah, gua kali Amin rekaman bisi senar di dia. Mana itu gitarna hei? Tah, bawa-bawa eta masuk jualan. Tu pohonnya Nah. Punten Abu di aduh. Iya. Mana beta di mana? eta disakolahkeun audio teh engineering geuningan tah. Iya tah kalau. Eta ya cacolok hiji. Dia mah nu ahli eueuh kabelan. Aduh. Nu abdi mah eueuh kabelan dicolokna. Tah eta. Kang Amin kudu dieu. Tah. Lantaran urang rek hajat, kudu aya pas pamjat. Naon tah? Pasukan pengamanan hajat. Eta prima Siap teh. pisan. Kudu diamankeun ya, bisi
aya keramean, kan orang cuma rame-rame. Ari Hansip mah emang gitu. Oh. Tas Amin. Iya. Karena Amin kakaknya aman. Pasti bakal Aman. Iya, betul. Nah, Jadi gitu, hansip. lain. aduh, hayang intern wae. Aduh. Kira, ieu Kang Budi, ieu teh urang hiburan heula nya. Siap. Dulur coklatnya kena dihibur di masa Siap, kieu ge siap, nya. siap. Kira aya laguna teh lagu naon Kang Budi teh? Rindu ruang. Rindu ruang. Aduh. Rindu. Oh, nyawa mana botak sirah. Nah, dulur coklat ya, hatur nuhun anu tos nyakseni dina episode ieu. Pokona mah candak nu saena, piceun nu awonna nya. Ulah hilap tonton terus Napak Jagar Pasundan Miang Tandang di YouTube channel Napak Jagar Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, di like, di komen, di share. Oke, di follow Instagramna Napak Jagar Pasundan kanggo informasi sareng edukasi kasundaan. Ras oge aya tantangan Miang Tandang. Sareng anu naros wae seueur pisan ieu masalah merchandise di NJP, mangga dikepoan Instagramna nya. Sakali deui ulah hilap tonton terus Napak Jagar Pasundan Miang Tandang tiap dinten Senin, Rebo, Jumat, tabuh 8 wengi. Hatur nuhun, sampurasun. Adakah ruang untuk kita saling berbicara agar engkau dan aku benar-benar jadi kita? Lama sudah aku rasa rindu ruang, rindu hawa dalam cinta kita yang melahirkan karya. Indah hangat bercengkrama sambil membahas gejala dunia. Biar rindu berirama mendendangkan ketidaktahuan kita, mendendangkan ketidaktahuan kita. Adakah ruang untuk kita saling berbicara agar engkau dan aku benar-benar jadi kita? Lama sudah aku rasa rindu ruang, rindu hawa dalam cinta kita yang melahirkan karya. Indah hangat
jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Suasana seimbang tepat, jadi